Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun palawargi sadayana, urang kampung, urang kota, nu di kampung, nu di kota, sim kuring Mang Cepot anu di dalangan ku ieu, anu kasep ti oorok, Encep dalang Ajang Sukmana di lingkung seni Giri Sinar Medal, wayang golek bobodoran, Cepot bajidor, balad ngaji jeung ngabodor, sejak ngadugikeun tahniah nu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyaeta nalika Rasulullah dina dintenan Aidul Fitri sinareng Aidul Adha, Rasulullah oge para sahabat sok ngadua daya sanes doana teh nyaeta taqabbalallahu minna wa minkum. Kuring nyuhunkeun dihapunten tina sagala rupi kalepatan, kabodohan, kalemahan sim kuring sapara kanca Cepot bajidor, nyuhunkeun dihapunten ti luhur sausap rambut, di handap sausap dampal, salami sim kuring magelaran, salami sim kuring sok cumarios di umum, hapunten nu kasuhun bilih aya anu nyeri manah ku bahasa sim kuring, hapunten anu kasuhun. Aya paripaos geuning ti soledat suku nu nyeri teh ngan saukur suku, tapi ti soledat letah mah euleuh nu nyeri teh sagala rupa jeung ka mana piubareunana. Nu mawi kitu sim kuring nyuhunkeun dihapunten oge kantenan dina lebaran, ari lebaran teh pan silih lubarkeun. Margi teu aya deui jimat nu paling ampuh di alam dunya iwal ti siling hampura, hapunten anu kasuhun. Ah, siling dik minta dihampura moal ka masyarakat nya komo we kuring ge atuh. Kuring oge sarua gede dosa geuningan sok maksa, sok hayang disawer sagala. Besok atuh ka dieu wakilana ku aka kagok kuring mah keur nyieun ranginang. Ampun sagala dijieun si lain dek mawakeun kuring mah kana terosan rantang kabeh dek muriling. Heueuh bener euy, geus leungit budaya eta teh sok hirupkeun deui ku si lain nya, mawa-mawakeun kitu silih asaan ulah nepi ka leungit euy budaya eta teh. Heueuh matak oge ye kuring teh keur ngeusian rantang ye. Naon wae teh eusina jerona teh, ah naon we nu penting mah dahareun ngeunah halal. Aduh, dalam baktos nu kitu kasadayana ti kuring pangwartoskeun ku aka. Heug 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 euy, tak kitu palawargi nya. Sakali deui sim kuring nyuhunkeun dihapunten ti Cepot bajidor balad ngaji jeung ngabodor, lingkung seni Giri Sinar Medal, wayang golek bobodoran anu di dalangan sumuhun tak ku ieu ye duh nah ieu. Muah. Alah nya sakali deui hapunten nu kasuhun teh sim kuring nya sejak ngadugikeun doa tahniah ti Rasulullah teh ya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu nu kapihatur pileuleyan jejer usap paturai ngerenyet deui nabeuh deui sawal mah.